Bismillahirrahmanirrahim. Wala tata ayanu sareng henteu jadi tanggu. Naon alwasiatu wasiat min madatiha tina raragana itu wasiat. Baliak pi balik teh cukup naon ma perkara yakumu anu ngadeg itu emak atawa anu cicing itu emak makoma adina patempatan cicingna itu wasiat. Nahu atiullaha saupama lafad atiullaha, berarti ari contohna eta saupama lafad atiullaha. Wa innama lam yata'ayyan sareng pasjana henteu jadi katangtuan. Naon lafduha lafadna itu wasiat, di annal gurudo karena saestuna anu dimaksud minha tina itu wasiate al wa'du eta wa'adu pituturnya. Walhasil sareng ngagegerehan ala to'ati kana migawe to'at, wahuwa jeung ari wa'ad teh hasilun eta hasil eta anu hasil bigoiri lafliha kalawan lianti lafad itu wasiat. Warobiungha sareng ari kaopatna tina itu khomsa, kiro atu ayatin eta maca saayat minal qur'ani tina al-qur'an. Fi ihdahuma dina salah sahijina itu dua khutbah atawa khutbatain. Kitu nate lil itibai karena turut ka kangjeng nabi. Ayatin tegesna saayat mufhimatin anu mere paham. Fala yakfi maka henteu cukup, maka henteu cukup. Naon fala yakfi maka henteu cukup itu ayatnya. Gitu atuh. Suma nazoro tuluy ningali. Ayo nungalogatan tuluy ningali itu bulet. Wa ingkana jeung sanajan bukti itu suma nazoro teh ayatan. Oh iya. Fala yakfi maka henteu cukup naon summa nazoro ayat summa nazoro dina Al-Qur'an aya nih summa nazorta artina teh tuluy ningali itu wulid keur nyaritakeun wulid teh balikan deui. Fala yakfi maka henteu cukup naon summa nazoro ayat summa nazoro kitu teh. Wa ingkana jeung sanajan bukti itu summa nazoro teh ayatan eta saayat, kama sapertikeun perkara kola anu parantos ngadawuh kana itu emas saha Al-Husni Imam Husni. Kola Az-Ziyadi kola parantos ngadawuh saha Az-Zayadi Imam Zayadi, kana lafad sawaun kanat, sawaun eta sarwa bae kanat bukti itu ayat teh dalatan eta nuduhkeun ala wa'din kana janji au wa'idin atawa kana ancaman au hukmin atawa kana hukum au kisotin atawa kana kisoh. Walayab udu jeung henteu jauh naon al iktifa'u ngalap cukup bisar tri ayatin ku sa potong ayat tawilatin anu panjang lianahu karena saesuna itu satru ayah aula eta leuwih utama min ayatin tinimang sa ayat kosirotin anu pendek. Walat tujezi cekap.